وفي الحشر ذل المرسلين لواؤه. Cobian sareng lah. Huwan nuru yadil hadirina diyauhu wa fil hasri dhillul mursalina liwa'uhu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alaina futuhal arifina bihikmatika wansur alaina rahmataka wa zakirna ma nasina ya dzal jalali wal ikram. Sekretaris pesantren beserta pengurus pesantren yang kami cintai, anak-anakku sekalian, para santri pesantren Kiai Haji Zainal Mustafa Sukamana. Alhamdulillah, pada malam ini kita selaku bagian dari umat Islam bisa mengekspresikan rasa simpati, cinta kita kepada orang yang paling sempurna yang kita idolakan, yaitu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dengan harapan Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima simpati kita kepadanya, insyaallah ta'ala, sekalipun dilaksanakan dalam bentuk acara yang sangat sederhana ini. Yang tertulis di depan adalah wan nuru yahdi al-hairina diyahuhu wa fil hasri zillul mursalina liwa'uhu. Kumahannya nadomnya hilap deui teh. Wan nuru yahdil hairina diyauhu wa fil hasri dhillul mursalina liwa'uhu. Cobian sareng lah. Wan nuru yahdil hairina diyauhu wa fil hasri dhillul mursalina liwa'uhu. Beliaulah Nabi Muhammad, pelita cahaya yang memberi petunjuk,
pada orang-orang yang bimbang, dan di padang mahsyar panjinya sebagai panjinya para utusan sebagai pemberi naungan. Ya Allah, itu adalah bagian dari pujian penyair kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab memang beliau Nabi adalah sangat-sangat layak untuk mendapat pujian, karena beliau sebagai manusia paling sempurna, tidak akan ada yang menandingi, baik dari kalangan anbiya maupun al-mursalun, apalagi dari manusia biasa. Karenanya Nabi disebut Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Kanggo urang mah nganggo sayyid oke teu sawios itu nya. Itu pembahasanana eta mah pembahasan barantos basi eta. Hitungan urang osok nganggo sayyid gitu. Teu sawios seueur alasan sareng dalilna dina berbagai kitab. Itu kalawan teu picik hanya fanatik berdasarkan kitab anu dipika seneng ku pribadi gitu. Alhamdulillah kita mudah-mudahan menjadi bagian dari umatnya yang mendapat syafaat nantinya. Banyak-banyaklah membaca sholawat kepadanya. Kalau Nabi dipuji bagaimana? Seharusnya, karena Nabi manusia yang paling sempurna, tidak akan ada yang menandinginya, baik dari kalangan al-anbiya ataupun al-mursalun, ya, para ar-rusul gitu. Apalagi dari manusia biasa, asal jangan dianggap sebagai Tuhan, ya, asal jangan dianggap sebagai Tuhan. Kade Rasulullah orang yang paling sempurna dalam batas manusia, asal jangan dianggap sebagai Tuhan. Kita tetap berpegang kepada la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, tanamkan rasa simpati dan cinta, ya, kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tadi Rasulullah adalah manusia yang paling sempurna. Kemudian yang kedua, tanamkan rasa cinta dan simpati kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jangan ragu, ya, jangan ragu. Cinta kepada Nabi itu wajib hukumnya, ya, karena beliau dipilih semata-mata oleh Allah. Itu karena beliau dipilih semata-mata oleh Allah, tidak pernah berbicara kecuali pasti berdasarkan wahyu yang diterimanya.
wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kumaha ayatna jang? Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Itu kira orang pilari di dianya itu pemanfaatan teknologi canggihnya. Wa ma yantiqu gambil ya mengamalkeun anu hese-nya. Wa ma yantiqu wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Surah An-Najmi ya, Suratun Najmi ayat 3 dan 4. Wa ma yantiqu 'anil hawa lajengkeun in huwa illa wahyun yuha. Itu surah naon? An-Najmu ayat 3 dan 4. Dan yang diucapkannya itu bukanlah menurut keinginannya, itu tidak lain Al-Quran itu adalah wahyu yang diwahyukan kepadanya. Jadi tidak akan berbicara kecuali berdasarkan wahyu dalam bentuk Al-Quran. Kebenaran Al-Quran sudah tidak diragukan lagi. Jadi ngalayan nabinya, Al-Qur'annya, kedua-duanya tidak diragukan lagi kebenarannya. Mulai dari Nabi diangkat sebagai utusan, berawal dari Gua Hira, seorang diri, ya, seorang diri. Ya Allah, luar biasa. Sumping panas tiris, kaisrina zammiluni, simutan. Nah, Khadijah bintu Khuwailid radhiyallahu anha sudah mulai curiga saat itu pula bahwa beliau itu adalah utusan akhir zaman. Jadi istrinya tercinta Khadijah bintu Khuwailid itu termasuk as-sabiqunal awwalun, ya, yang memeluk al-Islam lebih awal, paling awal itu. Bahkan setelah beriman mengorbankan semua hartanya, ya, di jalan Allah untuk perjuangan al-Islam. Ya Allah, luar biasa. Siti Khadijah bintu Khuwailid terus berkembang dan berkembang. Akhirnya Nabi mendapat tantangan dan tentangan, ya, dari keluarga besarnya, kemudian kufar Quraisy, ya, mendorong beliau beserta sahabat yang telah beriman saat itu, yang kebanyakannya kaula muda, berhijrah menuju Madinah. Luar biasa. An-Nur itu cahaya, ya, pelita. Wan-Nur dan Wan-Nur. Benar, Nabi itu adalah cahaya. Cahaya karena utusan dari Allah kan, yang menerangi, menyinari itu. Bahkan semua umat manusia sejak manusia itu bersama-sama dengan Nabi sampai dengan kita, sampai dengan akhir zaman, ya,
sampai dengan akhir zaman nanti. Cahayanya terus memancar bersinar. Padahal beliau itu asalnya sebagai manusia biasa, lahir kan, dilahirkan, ya Allah, dilahirkan di kota Makkah. Dugi teras dewasa diangkat sebagai utusan, ternyata beliau itulah utusan terakhir yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pantas dia sebagai utusan. Kehebatan beliau, luar biasanya beliau, orang yang disebut di hadapannya nama Muhammad kemudian tidak membaca sholawat, dialah orang yang kikir yang sebenarnya. Itu pertanda orang hebat, orang luar biasa, ya. Barang siapa yang sholawat kepadaku satu sholawat, maka Allah akan bersolawat baginya karena satu sholawat itu 10 kali lipat. Jalmi naon anu kitu nya, jalmi naon anu kitu, kecuali jalmi anu luar biasa. Ya Allah, man shalla alayya salatan sallallahu biha sallallahu lahu biha asra sholawat. Oh gitu. Bentuk sholawat di Allah mangrupikeun rahmat. Itu kalawan pengertian anu luas bari urang mah terbatas. Itu memahaminya. Ya, numawi masyarakatkeun sholawat ka Kanjeng Nabi. Insyaallah ditampilkan dugi ka Rasulullah, sok sanaos urang aya di dia sholawat urang dugi ya ka Rasulullah. Eta saur anjeunna sallallahu alaihi wasallam. Jadi sangat-sangat beruntung ya urang sebagai santri anu sok sholawat gitu ya, nuturkeun nabi nate. Tapi na masalah akidah ya, masalah ibadah, masalah akhlak, sadayana kedah ngiblat ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di pasantren sangat-sangat beruntung. Beruntungna kumaha, sabab urang mempelajari Al-Qur'an ya, mempelajari hadis Nabi, mempelajari kutub Islamiyah, karya para ulama anu sadayana oge bersumber menuju ya, menuju ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang-orang pesantren itu sebenarnya dosennya itu para ulama ya, para ulama dari sahabat, dari Rasulullah sampai kepada Allah. Ya, tapi lamun ditalungtikna dari ulama terus nyampe ke para sahabat, nyampe kepada Rasulullah, sampai kepada Allah. Asal benar-benar mempelajarinya secara utuh, ya, tidak ada penyimpangan, ngan hese darek nurutan Rasul mah hese luka kudu kumaha, ya. Hese nurutan Rasul dengan kudu walau raqa fil khairi ala aqabah, sanajan kokosehananya oge moal dugi aika peringkat Rasul mah, tapi kedah nya kabungkurkan dauhan Allah nyereng ke orang-orang Yahudi, kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Itu katakanlah Muhammad, seandainya benar kalian cinta Allah, nggak usah repot-repot, fattabi'uni, ikuti saja aku, katakan
Katakan kepada mereka, itu ikuti saja aku. Pasti ada jaminan yuhibbukumullah wa yaghfir lakum. Itu pasti Allah akan mencintai kamu. Ditambah satu, wa yaghfir lakum, dan mengampuni dosa-dosamu. Tuh. Gitunya murahna Allah teh kan? Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Wallahu ghafurun rahim. Mohon gitu ayatnya. Surah Ali Imran ayat 31. Ya, ketinggal itu. Surah Ali Imran ayat 31. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Wallahu ghafurur rahim. Dekati cinta ke Allah, cinta ke Allah, cinta ke Allah, tapi tidak mau mengikuti Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Jangan dipisahkan. Itu jangan dipisahkan antara Allah dan Rasulnya. Cinta Allah, bari ninggalkeun Rasul, tata carana ya menyalahi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tarekat manapun dekaci lamun teu nincak karena tarekat Muhammadiyah atas tuturkeun tarekat Kangjeng Nabi, jalan yang ditempuh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah berbicara, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni, ittiba'ur rasul. Jaminannya yuhibbukumullah, mahabbah ditambah wa yaghfir lakum dzunubakum. Allah pasti mengampuni bagi kamu dosa-dosamu. Tuh. Kitu bageranana Allah mah, bahkan tambahanana oge ya sangat-sangat bernilai berupa ampunan dosa. Da teu dihapunten dosa mangke dugi ka akhirat mautna nyanak dosa. Jadi tergolong naudzubillah usatul mukminin, orang-orang yang beriman tetapi durhaka, disiksa terlebih dahulu oleh Allah. Ai siksa Allah malin heureuh ya teh kan? Wa yaghfir lakum dzunubakum. Mengapa? Wallahu ghafurun rahim. Ya Allah, banyak sekalipun kita sulit itu menirunya, itu akan tetapi tetap didorong untuk menauladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang ketiga dalam firman Allah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa zakarallaha katsira. Surah Al-Ahzab ayat 21. Surat naon? Al-Ahzab ayat 21. Keheula da mualamin ulah waka bobo nya. Bener-bener nyata itu buktos keur aranjeun di diri utusan Allah aya contoh anu hade pikeun jalma anu miharep ka Allah jeung hana poe akhir
oke emut ka Allah kalayan sering wa dzakarallaha katsira. Sok peratoskeun pertama heula ayat eta itu bener-bener itu pada diri Rasul Allah untuk kamu ya, untuk kamu. Laqad kana lakum, benar-benar nyata bagimu itu pada diri Rasul ada suri tauladan yang baik ya. Suri tauladan kumaha pugu penghalang ya Rasulullah anu menggembar-gemborkan harus saling menyayangi ya, itu jangan suka ngebully gitu kan. Jangan suka menampar orang lain, bukan dalam situasi tempur. Marasea jadi bobotoh Persib, keur macan aya Persib baheula di zaman Nabi. Iya can aya nya ngan dina masalah penerapan akhlak mah harus diterapkan. Itu lamun rek jadi penggemar sepak bola, jadi penggemar anu sing sae atuh ya. Ulah kitu, tidak menerima kekalahan, tidak mau mengakui kelebihan orang lain ya. Atuh da teu masantren teh mata kudu malah santren oge gitulah ya. Cacak nu masantren oge henteu hade sarereanya. Aya we nu teu hadena mah cacak santri heuh komo anu teu ngalaman masantren acan gitu. Cacak nu masantren oge masih kene aya wae anu kitu. Anu terpenting ngajantenkeun Nabi sebagai suri tauladan yang baik. Doh artina maksud Bapak ulah arek nyokotan ti salian ti Nabi komo ti musuh Nabi mah ya. Nepi ka kucir-kucir lagi diturutan. Sabab naon ngaidola itu, padahal tukang doraka ka Allah diturutan. Sabab idola ta eta ulah dugi ka kitu, eta mah lain picontoeun lah saulaseun eta. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Tos ulah ulak ilik dicanak ti Rasulullah ya. Hada teu apa, iya justru teu apal, makana urang berguru ka guru urang ti guruna tabiin terus ka para ulama ti sahabat dugi ka Rasulullah ya. Rasul ti Allah atas beres, beruntung urang mata. Doh boro-boro picontoeun cenah Nabi mah penghambat. Iya da aya soteh picontoeun Nabi lakum keur aranjeun. Awas jang nyai, lakum keur aranjeun. Nah aranjeun teh saha? Aranjeun nu dimaksud teh saha? Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Ta eta. Jadi lakum itu adalah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Keur aranjeun aya suri tauladan tegesna jadi badal. Pengganti liman kana teh pengganti tina lakum. Khususnya keur eta. Ayana picontoeun di diri Nabi teh khusus we keur jelema anu ngaharep ka Allah ganjaran ti Allah, salamet di poe akhir, bahagia di poe akhir.
Kerja lemah teu kitu mah boro-boro jadi picontoh. Di perangan bae dituna, ya. Pek ayeuna nilai diri urang masing-masing. Gitu. Nah urang nu kaasup yarjullaha wal yaumal akhir atawa rek ngamusuh ka Nabi. Na'udzu billahi min zalik. Justru orang matak urang cicing di pasantren ku orang tua di pasantrenkeun oge ingin menanamkan nilai-nilai ajaran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga orang benar-benar simpati ka Kangjeng Nabi. Itu ya Allah, da para utusan oge kan engke di mahsyar taluk kan, sumping ka Nabi Adam, sumping ka Nabi Nuh kan, sumping ka Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, terus sadayana merujuk ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu geus diketahui teh geuning engke dina poe kiamat di mahsyar panon poe teh dideukeutkeun di makhluk. Itu seperti ayeuna, cacak ayeuna jauh geus karasa panasna. Lamun keur ereng-erengan, engke dina poe kiamat mah jaraknya didekatkan. Sehingga umat manusia ngesang. Aya anu kesangna saur Nabi dugi kana mumuncangan, aya dugi kana tuur, dugi kana cangkeng, bahkan dugi kana baham cepil, bahkan kekelebekan. Dina kesangna ala qadri a'malihim, sesuai dengan ukuran amal-amal makhluk. Aduh Gusti, hari inget kadinya mah hoream daharnya. Ya Allah, aya kan hadisnya nya enggal kene dipelajari. Nah seperti itu merujuk sadayana ka Rasulullah. Akhirnya Rasulullah sujud ke Allah. Saur Allah, sal tu'ta, silakan Anda Muhammad meminta, pasti kamu akan diberi. Itulah syafaat uzma, pertolongan Allah yang diberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulai dari sana. Kemudian umat-umatnya yang diizinkan oleh Allah mendapatkan syafaatnya. Jang poe kiamat teh lain kejadian seperti ini jang ya kan idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yauma idzin tuhaddisu akhbaraha. Ya Allah, luar biasa kiamat ya kan, apal urangnya dina surah Az-Zalzalah. Yauma tada'u kullu dzati hamlin hamlaha. Terus wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adzaballahi syadid. Setiap wanita yang hamil melahirkan manusia, kamu lihat itu mereka itu mabuk semuanya, padahal bukan mabuk karena melainkan karena siksa Allah saja yang maha dahsyat. Ya Allah, kejadian kiamat itu bukan kejadian yang ecek-ecek. Nah ya, jadi dari ayat-ayat hadis-hadis Nabi yang menunjukkan menanamkan rasa khauf, rasa takut oleh Allah. Nah, rasa takut itu yang berbekas membentuk sikap mental kita, mendorong untuk menjauhi larangannya. Ya, gitulah. Jadi sekali ini lakum deh liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa zakarallaha katsira.
Ya Allah. Urang mah zikir kulisan mah sangat terbatas na asa teu rumasanya di luar wiridan pada salatnya nya. Mending ngirit urang kana zikir ka Allah bilisan. Badi dina keur salat mah geuminangna nunutan. Ya. Dugi ka Pak Kamil kan sok sering ka kuping. Paksakeun sok ngawiridan, ngiring wiridan. Nah gitu. Eta mah nu ngajak sae eta mah ngan kuno Malang mah teu aya nu simpati ke jelema anu ngajak sae. Duka calonna on eta jelema anu kitu. Naudzubillahi min zalik. Ya? Nya memang kudu dipaksakeun bahkan nitip kade. Dina barad dina wiridan ba'dal maktubat saur sapali ulama supaya henteu hilang asarna pangaruhna kudu pas. Cek Nabi 33 teh 33 ulah kurang ulah leuwih kadejang nyai kade nya saur sapalih ulama lamun 33 teh kudu pas 33 ulah leuwih ulah kurang kumaha ragu-ragu cenah ieu teu ngahaja cokot bilangan anu yakin tadi sabaraha tuluykeun nepi ka bilangan 33 nya mata kula malaweng kudu pas sok sanajan bareng tapi urang boga bilangan gampang tahu ya ku juruk sederhana lah ya sederhana subhanallah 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 aya kan 30 tamahan we 3 subhanallah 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 tuh 33 sur sapali ulama lamun leuwih atawa kurang ke itu hilang asarna sebab eta mah dibatasi langsung ku Nabi ya dibatasi ku Nabi lamun la ilaha illallah mah teu dibatasi eta mah kumaha imam rek 10 20 25 30 40 gitu ngan peda saur Nabi kudu sing loba ya maca la ilaha illallah itu doh gitu atau sejang kitunya lah anu penting mah ayat rasa cinta jeung simpati ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian tingkatkan semangat belajar memahami ajaran yang dibawanya kemudian tingkatkan semangat mengamalkannya ya tingkatkan semangat mengamalkannya jangan merasa rendah diri karena setia terhadap ajaran Islam bahkan harus merasa bersyukur bisa mempelajari al-Islam ulah tibalik mani asa ipis segitunya karena disiplin Islam mani asa peot ulah gitu ulah minder gitu sarua jeung ulah songong mah deui mohon kitu nya mumpung alhamdulillah ayeuna pemerintah urang memihak ka para santri ka al-Islam sehingga aya peringatan hari santri 22 Oktober dah eta itu nikmat ya Allah hakikatnya mudah-mudahan urang didantenkeun jalmi anu sholihin shalihat ku Allah subhanahu wa ta'ala nya bari benar-benar kuat keimanan sareng kuat keilmuan sareng kuat pengamalan subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Allah